Futsal. Eta mah silat. Capek mah deh, ini capek tuh. Anu ngaran papanjang maneh saha? Maneh jadi Ayuda. Jadi Ayuda. Iya, Ayuda Maneng gitu. Hah? Maneng jadi Ayuda, Ayuda Maneng. Iya, iya saya. Saha sih? Yuda. Saha sih? Yuda Yudi. Oh, Yuda Yudi. Iya saya. Iya. Saha sih? Tahu. Tahu. Aing lupa-lupa maneh aduh. Lupa-lupa. Lupa naon? Maneh lawak. Boga bodoh. Kewan jas. Boga baju ieu mah deh. Mana cing? Kali dak dak. Ieu loba teh. Enggak mau. Aku mencintai. Kayak diberi. Mana kan aya dieu nya? Kamari nya, nu hideung nya, jago nya. Heeh. Oke. Aya kan di ditu aya. Seuseuh. Diseuseuh ku saha? Aman. Aman. Pintar Amina, aduh. Aya mah itu saha? Aduh tong. Henteu saha? Raka. Lain. Lo lakana. Raka mah adeden nya. Adeden picung. Oh, picung. Iya, aduh dah picung astagfirullahaladzim. Aya adeden sok galak tara. Udah ngambek. Tinggal udah. Aya adeden sok galak. Tara. Aya teh amoy. Galak tara. Galak teu. Teh amoy juga galak tara. Iya, dia juragan euy. Juragan. Oh, juragan mah kitu ngarokona nya. Wah, teu bisa nyeun buleun. Nyeun lope. Lope lope mana mana mana. Nyeun lope mah asa lope-lope mah ada ngalopekeun di dieu. Wah, haseup bisa teh. Bisa. Hese. Ngarokok mah ada, tapi keluaran ceuli bisa teh. Di dieu cenah kaluarna. Ngarokok saha ya, Mas? Bagus. Bagus. Oh, bagus. Iya. Sieun maneh. Sieun. Wah, itu. Udi, ini naon aya Naon sih kita? Yang meuli biasa terbuka duit mangdeng susah. Nah, beas lasin nu sae sakarungnya. Sakarung gede beas lasin nya panyangungkeun gitu. Usaha nya mana? Banyak usaha. Teu apa? Biasa. Wamoy. Ini kita dengnya tuh. Teu bentes ada. Saha teu bentes. Kakian telepon ah. Telepon aja telepon. Cek telepon. Aus. Oh. Si naon si B saya libau tai. Halo, assalamualaikum Ki. Yuk. Iya sama Mang Adang. Aces. Jadi kumaha jadi kumaha? Terus teleponnya tuh. Bari ngarokok atuh Mang Adang bari ngarokok. Halo, assalamualaikum. Salam. Aiki. Iya. Mau ditanya. Si Babal cara wae iki. Kehet gitu. Kehet. Entong kita entong. Astagfirullahaladzim. Ai Aiki ke mana? Aiki. Hah? Oh, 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 kasoro. Kawas nangis. Alah, itu cerita lah. Alah. Mana lagi ngiring teh ka Bandung? Ayo. Mana ngibak heula tuh? Yang mana mana? Hah? Hah? Aya teh amoy aya teh. Bunga samanya pedit. Pedit. Lonyi. Oh. Osok nya henteu teu naon. Osok osok disungkeun atas aku amoy. Jujur kau udah jujur. Mana mah? Bener lah. Amoy sok nyungkeun atas ka mana? Di atas. Anes sama geuna lah udah tinggal ieu. Amoy amoy sok nyungkeun atas ka mana? Osok. Aya aya osok. Osok. Atuh pasti aya itu. Iya. Tong dibasikeun nya. Untung da amoy sok aya mah gaduh artos. Bawa duit nya. Oh, mah ada nu teu gaduh mah. Oh, nanti gajian, gaji. Aya mana sok gajian? Uang uang 100.000 mau gajian. 2.400 apanya? Sabaraha gajianna Mang Adeng? 20.000. Aduh, bek aing. Badaya. Gede, gede atau leutik 20.000 tuh? Gede. Gede. Sekitar. Main kana naon gitu teh? Beli bujur gede. Beli bujur gimana beli bujur? Aing ulah. Belikeun beas mending. Tong Luar biasa. Teu naon belikeun bujur. Bujurna kawan kan. Saya tak Ade, ade Aida. Ini Mang Adeng ya. Ini Mang Adeng sih. Oh, eta gede aing aing. Ini udah di Paraban kok udah. Eh, geus geus tong ribut tong ributnya. Beas. Hmm? Sok dibere beas. Beas lah Mang Adeng teu boga nyangu acan. Oh, nyangu mah Adeng. Bisa eta beulikeun beas. Gawe gampang. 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 Bisa loh. Sowel. Ayo mana sok sok sholat kan? Tadi mah Tadi Jumat, Jumat. Libur Jumatan. Manya Jumatan libur. Astagfirullahaladzim. Jumatan tanggal beureum gitu. Warna hijau. Warna hijau. Ayu Dayudi anak siapa eta? Tahu kan? Ayo mana sok sholat ada? Ada. Nah, tara. Asok. Osok tara. Ah, waduhnya. Ayo sholat kumaha Mang Adeng? Aing pinter euy. Apa tuh bacaanna? Ieu Bismillah. Kata nu kana atahiyat takbir takbir heula. Allah. Iyalah, Allahu Akbar. Akbar. Allahu Akbar. Next itu aya bahasana kumaha? Bahasana kumaha? Atau mengungkit terakhir atahiyat. Ini mau gitu ah. Iya. Ayo subuh sok sholat teh subuh. Subuh adan. Subuh. Maghrib. Komat teh. Udah. Sholatnya naon wae subuh. Angges ah capek kan. Capek. Capek. Oh, istirahat dulu, istirahat dulu. Up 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 up. Siap ini siap? Siap, deal. Ci. Iya. Sholatnya sholat subuh. Nah, terus sholat nanti? Sholat tahajud. Tahajud tuh tahajud wajib heula tuh. Puasa. Henteu, subuh. Terus sahur. Lohor. Sahur. Lohor. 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 Terus masjid. Asar. Asar. Terus maghrib. Maghrib. Terus is Isya. Isya. Ji, sabaraha hiji? Hiji. Sahur. Pinter. Cakep. Sadu pinter, sadu pinter. Ayo udah Yudi. Ari Mang Adeng. Sebenarnya Mang Adeng pinter tuh. Luar biasa. Luar biasa. Cakep. Aduh anjing. Cicing atuh tong. Tong orces cicing, orang cicing. Mang Adeng, Mang Adeng. Mang Adeng mah loba loba gila, loba cengos. Mang Adeng jeung logai dia mah. Yuda Yu. Yuda Yudi. Sakali sholatnya naon wae. Geus atuh aduh. Oh capek. Alah. Hop. Istirahat, istirahat. Alah Yuda alah cerik. Bonge pok. Ayo Yudi. Ih, luar biasa Yuda Yudi. Aiki mah ka mana iki? Telepon deh ya tuh. Telepon deh iki. Wah, tatik bae. Tak anjir. Simpenan asbak rokona atuh asbak simpenna. Simpenna di dieu. Ieu kan ieu bicara ieu. Bicara, cing, bicara baurnya. Mana kawan juragan. Ih. Bener Mang Adeng, ayeuna mah jadi juragan Mang Adeng teh. Nah, sok sok sok. Simpen asbak. Tong di mana wae miceun runtan teh. Maaf. Maaf. Nah. Hah? Naon? Hah? Oh, tadi ngomong. Tadi ngomong. Tadi ngomong berarti. Ayo. Mana? Ayo mana tuh? Sok sok ibadah tara? Ada. Nah, tara. Osok. Osok. Lamun ibadah teh kudu naon wae? Sabun. Sabun. Bisa neki kaos toto. Sok nyikat gigi tara? Kaos toto. Ah, toto wae. Nya udah. Sok nyikat gigi tara? Tara. Nyikat gigi atuh engke batur ari mun caket jeung Mang Da bau. Bau sungut. Mana mana enggak bau sungut? Sungut duji. Ih, nya. Jadi kudu naon kudu nyikat naon? Nyikat naon teh? Untu. Nyikat untu. Ngerah naon? Ngerah bersih. Heeh. Nah, teh bau sungut. Teh bau sungut. Nu kudu naon? Nyikat untu. Rek ngiring ka Bandung ya. Ayo. Mana atusan dan bos besi. Modal tanah bos besi. Nya kieu udah kan itu. Bos besi modal tanah lah. Lumayan atuh kumaha. Sodi. Najis. Najis. Ah. Embung. Gak udah. Antosan teu bos bisa tuh. Kayak udah nya acu kurang ka Bandung teh ya. Kayak ayo di Mana di payun kan itu. Cagela itu mana itu. Oh, kan bisa sih. Ente itu Iya cara kieu acukna ya. Kieu urang ibaknya udah di itu. Iya cara kieu acukna ya. Mending kamu di basket. Hah? Nah, mereka itu ayah Nyesok. Kalau antosan udah itu nyenak acuk. Aduh. Antosan mah deh. Abi nyebut nyebut jadinya. Bade ka mana Mang Adeng? Di mana? Pakai sendal heula tuh. Madam. Iya tinggal he. Madam. Ya udah. Ayo coba lagi tadi. Udah boleh ngajak Madura. Ya udah. Lindek euy ke pawang mah. Bahasa ngamuk ya eta mah. Eh kamari ulin ka mana?